Alhamdulillahirabbil alamin. Walladzi khalaqal hayata wal mauta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. An Anas bin Malikin radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasun man kunna fihi wajada halawatal iman man kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahu. Bapak Ibu jamaah yang saya hormati dan dimuliakan Allah, alhamdulillah tidak bosan saya bertemu dengan jamaah dimanapun berada. Sebagaimana Bapak Ibu tidak bosan bertemu dengan sholat yang sama, dengan waktu yang tidak berbeda, tapi setiap hari kita bertemu dengan sholat itu dan selalu kita lakukan. Saya sering bertanya, Bapak Ibu sholat subuh kamari sabaraha rakaat? 2. Namanya sabaraha? Enjing bosan tidak? Kenapa? Bukan sekedar kewajiban, tetapi ada kebutuhan. Wajib ge ari teu butuh mah anger ya Pak. Loba jelema nu tara salat subuh, loba jelema nu tara salat tapi naon da teu butuh. Walaupun dia tahu dia wajib. Ngaji juga wajib Pak. Ngaji ge wajib Bu. Ngan ari teu butuh mah moal ini sakitu we. Ya, da urang ku butuh ieu teh ka dieu teh. Da lamun teu butuh mah moal. Kenapa? Karena bagi kita bukan saja sebuah kewajiban, tetapi ada al-hajah, ada sebuah kebutuhan. Dupi Bapak, bosen ka bojo? Lan? Ibu ka saroge bosen? Ah nak sok we atuh da moalna naon cing jalujur. Atuh da bojo eta keneh banyak. Nu kamari eta, nu ayeuna eta, isu ge mungkin eta keneh. Tapi Bapak bosan? Tidak, Ustaz. Ibu bosan, suami tidak. Kenapa? Selain itu adalah diwajibkan oleh Allah, kita pun butuh dengan dia. Kade Bu, da geus eueuh cinta mah, ngan ku butuh sakitu we. Lalawa ora atuh. Da ku butuh mah Bu, boro-boro ieu, pokona mah ku butuh mah di mana we di teangan. Kenapa? Karena inilah yang menjadi sebuah konsep hidup kita. Makanya pengajian, ibu bapak bertemu dengan saya, da teu bosan, da simkuring ge teu bosan papanggih jeung jamaah. Naon sababna? Karena saya kewajiban untuk berdakwah dan ibu-ibu atau saya pun ada kebutuhan. Untuk apa? Untuk memberikan sebuah apa? Bahwa ternyata ilmu itu kalau tidak disampaikan, nanti kan saya nanti didakwa di yaumul kiamah. Sakapeung mah bunya ngaji ge Pak, nu kamari keneh materina, keun bae tong bosen. Da sanggup ge kamari eta-eta keneh atuh. Ya, tinggal dicocolna we kanu beda-beda. Kamari meureun jeung lauk, anu ayeuna meureun jeung naon, tah tinggal kitu hungkul, da sanguna mah eta keneh. Cuman yang berbeda adalah apa? Variasi lauk pauknya. Da ieu teh materi-materi ieu teh sering ku ustad ge atuh Bu komo ngaji unggal minggu atuh tinggal. Manya bapak teh eta ustad teh nu kamari eta mah keun bae, nu penting lauk pauknya apa. Begitu. Da ibu da bapaknya puntennya tuang unggal poe jeung karedok ge da moalna naon? Moal asal kuat teh beuteung sakitu we. Tapi persoalannya adalah kebutuhan dan rasa ataupun rasa kewajiban inilah yang harus muncul dalam kehidupan kita. Dan Ustaz selalu berdoa semuanya jamaah dimanapun berada, terutama sekarang live streaming di Risalah dan KMA TV. Juga terima kasih kepada PC Persis Pangmempek yang sudah memfasilitasi pengajian ini. Otonomnya juga sama, semua yang hadir. Ustaz doakan semuanya sehat walafiat, panjang usia. Ya. Emut kaneh sariosan simkuring teh payun saur Imam Ghazali menta umur panjang cangtang tu dibere umur tapi menta kesempatan rek ngaji mah rek tolabul ilmi ku Allah dibere umurna sakitu we Pak mata Pak kudu aya tanaga keur nyar ilmu kudu aya tanaga Bu keur pikiran keur nyar ilmu Allah ku Allah dipasihan iswa panjang ku Allah insyaallah mudah-mudahan betul kan
Terkadang seorang dokter umurnya lebih pendek daripada pasiennya. Terkadang seorang nabi pun umurnya lebih pendek daripada umatnya. Rasul 63, tapi kalimat-kalimat nabi terus dikenang sampai sekarang dan tidak pernah basi. Walaupun dokter itu sudah meninggal dan pasiennya masih hidup. Taya pasien diperiksa terus ku anjeunna. Pasien ada mang, dokter na maut. Ya, cek pasien teh. Nah jadi dokter nu maut hadukeun bae atuh. Meni ulah dokter maut, matus nampan dokter mah apaleun kumaha hirup sehat. Dari maut mah teu aya urusan jeung eta. Nya ge ibu, bapak, mam, tuang 4 sehat 5 sempurna. Anger we ari geus waktuna maut mah malahan jami nu brus-brus. Panjang umurna sabab naon manehanana teu apal 4 sehat 5 sempurna. Nu penting mah 4 wareg 5 seubeuh. Ya, nah ini hal-hal yang seperti ini. Hari ini kita akan berbicara tentang wajada halawatal iman, yaitu apa? Indikator manusia itu mencintai sesuatu. Kade Bu, mikabogoh hiji sesuatu tete. Itu ada apa? Ada ciri-cirinya yang harus kita lalui, yang kita harus rasakan sendiri. Kalau tidak berarti sudah hilang rasa cinta itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada saat beliau mau meninggal dunia, kemudian didatangi oleh Jibril. Jibril datang kepada Rasulullah. Ja'a Jibrilu, datang kepada atau Jibril kepada Nabi. Kemudian dia berdialog, ya Rasulullah katanya, sebentar lagi katanya ada malakul maut yang akan datang kepadamu. Tinggal Pak. Hebat Jibril ngawartosan heula kan. Non margi teu tiasa langsung malakul maut yang sumping ka Nabi, tapi di wartosanana ngalangkungan Jibril eta teh ngabagi tugas. Lamun sadayana ku Jibril Pak atuh keur naon aya malaikat nu lain. Makanya kata Jibril, ya Rasulullah, sebentar lagi akan datang malakul maut katanya kepadamu. Dan beliau tidak ada tugas lain kalau sudah datang malakul maut untuk mencabut dirimu untuk dipanggil oleh Allah. Nah, hebat. Rasul apa Pak? Bu, di hadis riwayat Imam ada di hadis kursi, Rasul tidak kelihatan marah, tapi Rasul beliau tersenyum. Dan Rasul tersenyum sampai kelihatan gigi seri beliau putih mengkilat. Walah. Udah sih kena di bejaan. Tong boro-boro ku malaikat. Ya, di puskesmas di wartosan, Pak. Ieu mah alami deui. Gagabah, jol kitu we. Ya, ieu teh ka dieu teh hayang cager nih Bapak Ibu, penyakit kieu mah tara anu langkung tilu kali diubar cenah. Kabayang ku Ibu, Rasul tersenyum gigi serinya kelihatan. Gigi seri teh ieu nu payun 2. Tagi lamun ayaan keneh. Nya ari geus eueuh mah nya naon aya nya eta lamun nu teu aya disebutna teh gigi metik. Nya pan metik teh tanpa gigi gitu. Tuh. Karena apa Pak? Rasul tersenyum. Lalu beliau mengatakan, "Ya Rasul ataupun ya Jibril, kenapa engkau beritahukan ini? Apa yang membuat bahwa Allah akan memperkenankan untuk bertemu dengan Allah katanya aku ini?" Kata Jibril, "Tugasmu sudah selesai." Yang kedua, kata Allah Subhanahu wa taala, qala Allah taala, dan Allah mengatakan, "Inni haramtul jannata lil anbiya qabla," sebelum, dan aku mengharamkan surga katanya bagi seluruh nabi sebelum engkau memasukinya lebih dulu. Eta gini kan. Ya. Allah surah kunaha Jibril nabat kudu ayeuna cenah. Allah nyarios nembe cenah. Qala Allahu azza wa jalla, "Inni haramtul jannata," aku haramkan surga bagi apa? Lil anbiya, bagi seluruh nabi dari Adam sampai nabi yang terakhir sebelum kamu katanya, belum masuk surga. Qabla an tadkhula, sebelum engkau masuk lebih dulu. Bagjabunya nabi nu terakhir ka surga nanti payun. Kata Nabi, "Shadaqta, benar kau Jibril. Maka datanglah malakul maut kepadaku dan aku sudah siap untuk menyambutnya." Luar biasa tidinya. Kacipta ku simkuring ya Nabi, bagjana penak jeung Allah. Ketika ditanya oleh para sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa kau berkata seperti itu? Bukankah hampir semua nabi ketika datang malakul maut dia mengelak katanya, tapi engkau tersenyum dan bahagia?" Kata Rasulullah, "Salasun man kana wajada halawatal iman." Ayat 3 anu bakal nikmatna iman diantarana naon? Yaitu apabila man kana Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Wah eta, karena saya lebih mencintai Allah. Tah tidinya Pak geningan eta Bu konsinanya. Cing Pak kinten-kinten urang baca teh lamun kasumpingan
Lan urang mah pan rek maot ge atuh Bu. Sakitu geus ripuh panyakit, anger we rek maot ge. Nih hese keneh. Bahasa teh tuh panggilan budak-budakna teh. Kedari aja. Singna bapak teh cenah moal lila deui teh. Katingali cenah panyakit teh asa berat sok ngarumpul ka dieu. Ngarumpul barudak teh da biasa budak gitu Pak. Mun bapak jeung indung rek maot sok ngarumpul. Da biasana mah jag-jagene mah jarang teh. Hari kerja-jag mah jarang da moal meunang nanaon pan hari rek maot mah juga kabayang menang waris. Karumpul ka dieu, wah nu jauh sumping, nu ti dieu jarumping, ngariung ceuk bapana cari cing cenah di dieu. Katingalina bapak teh moal lila ieu teh. Nah bapak nyarios kitu, geus teu ngeunah hate ieu teh singa. Katingalina mah cenah Allah teh rek manggilna. Sok cenah kadari dadekeut barudak teh, nyarakelan anu nyempeng tarangna, anu nyempeng ieuna sampeanana di parencetan biasa ge tara. Biasa ge tara atuh ilaha mencetan tarang atuh punya. Akhirnya kata si ada tuh kata bapak, sok ya. Bapak rek wasiatna ka areun dia, cari cing di dieu. Kade itu sebenarnya sawah anu diboling tong dijual. Ya. Terus kade kontrakan anu di kebon waru omat tong dijual. Budak teh moal insyaallah. Nah apa ulah? Da eta mah nu bapak kabehanana. Cek budak teh ari bapak kumaha atuh cenah wasiat teh. Heuh cenah ieu mah ngabejaan bisi dijarua ku marane. Moal anu meuli moal. Nah da sertifikatna gitu di bapak. Ayeuna budak teh pada ngadenge kitu, baralik deui we. Atuh bapak teh teu bogana naon? Teh cenah boro-boro cenah bapak teh. Karena tah eta apa. Jadi kuncinya di mana Bapak Ibu? Kuncinya di mana? Jadi nikmatnya iman apabila sudah ada rasa cinta kepada Allah dan Rasul. Sudah itu nikmat aja. Pak da ibu ge bapak lamun teu nikmat, Pak lamun teu nikmat da moal ngaji moal. Ieu teh ku geus nikmat pengajian teh. Diudag wae ka ditu ka dieu. Sakabeung sim kuring bosen ningali ibu-ibu nu eta. Heh jeung materi teh kudu anyar we aya si ibu eta geura Pak. Nya jeung bapak eta aya wae dieu teh. Pak atuh cing teh sakali-kali eueuh di pameungpeuk teh. Da hayang nuturkeun we ustad jadi lieur ka ustad atuh cing teh. Kudu aya materi we nu anyar cing teh nya. Tah ieu teh sim kuring teh materi nu ayeuna teh mikirna teh bisi jam 3 ieu teh Pak. Karena malam baru datang dari Subang jam 1, kemudian belum bisa ini. Akhirnya jam 2, aduh mikir naon ya di pameungpeut ing loba ustad di cingtingnya. Ngabahas ieu we nu aya cing teh. Ieu mah wios bere disebut ngaji sok disebut ngobrol teh naon. Tong serius teh Bu namun. Katingali da anu pareki jeung nu henteu kamari lebaran katinggal. Nek katingali beungeutna ge kamari teu piknik mah tinggal nya. Nya geung mau teh kieu katingali teu piknik Ibu. Ya. Mata ke dibalas ku peceng ke ka Gunung Puntang sok beakeun di ditu. Tanggal 3 hiji tah sok sareng ketua umum saepkeun di ditu sok bade ngojay bade naon sok beakeun nyaranak salin sing loba. Kadawul tuman kagok. Ya, nya da pangaji aja kade ngarah organisasi variasi. Tong uluut we di jero kali-kali sok kamarana. Organisasi yang maju itu apabila dia memberikan kebahagiaan bagi jamaahnya. Sakitu. Bunga jamaah teh, matang kita bakal terus hirup. Nah, gimana Ustaz? Indikatornya, kalau orang itu sudah ada rasa cinta, indikatornya seperti apa? Lihat aja, indikator orang mencintai itu ada 5. Nah, ya, kalau dia mencintai Allah, kalau dia mencintai sesuatu, mencintai orang itu indikatornya 5. Para ulama dalam kitab-kitab tafsir mengatakan ada 5 poin orang itu mencintai, termasuk mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Yang pertama. Orang yang sedang jatuh cinta selalu mengingat-ingat dirinya. Dan dia selalu menyebut-nyebut namanya. Kabayang we tuh Pak, nu dibika cinta mah dia tuh. Jeung asa ngabeleg-beg wae araya wae. Nya erek ka zaman, aduh aya si ada si sayang. Nya. Bade ka masjid sengalangan wae eta teh. Nah ini selalu diingat-ingat di memorinya karena dia mencintai. Ya, kalau tidak cinta itu nggak ada Pak. Oh Ibu, caroge, aya wae ngabalek-beg di hareupeun. Geus eueuh banyak, da geus leungit ayeuna mah. Naon sababna karena sudah hilang banyak. Ada cinta nang geus leungit ayeuna pan sim kuring. Lamun geus kawin mah mawadah lain mahabbah deui. Kenapa? Karena sudah hilang itu. Dan orang yang sangat dicintai itu akan selalu berada di depan kita. Kabayang wae keur kieu aya keur ieu aya dan selalu mengingat-ingat dan selalu menyebut-nyebut dirinya. Dan Rasul kepada Siti Khadijah tidak pernah lekang cintanya. Walaupun Siti Khadijah sudah meninggal. Dan dia selalu disebut-sebut di depan istri-istri beliau yang lain. Kenapa? Oh luar biasa.
Sampai Siti Aisyah cemburu. Kenapa kau menyebut-nyebut Aisyah terus? Yang matanya kemerah-merahan di sudutnya. Dan dia sudah tua. Kata Rasulullah, tidak ada yang lebih aku cintai kecuali istriku Khadijah. Payunan Siti Aisyah celebet Nabi. Naon sababna? Teu bisa ngahalangan rasa cinta kaulah ka Siti Khadijah. Apa yang menyebabkan cintamu tidak habis ya Rasulullah, kata Siti Aisyah? Di saat orang membenciku, Aisyah ataupun Khadijah lah yang menyayangiku. Di saat orang mengkupuriku, maka Khadijah lah yang pertama kali mengimani aku. Tah eta nu disebut wajada halawatal iman. Ya, sok ibu tinggal. Salah kita milu wae. Bapak ge asa katutur-tutur wae pamajikan teh nya. Rek tuang di restoran teu jadi wae. Da asa ditur-tutur wae ku pamajikan. Nya, asa ditohelan lagi. Tong di dieu. Gitu nya. Nah itu Bu, ingat-ingat terus ya. Ala bidzikrillah tatmainul qulub. Kalau orang sudah ingat kepada Allah, maka hatinya akan tatmainul qulub. Hatina beungar, hatena nikmat gitu. Sok coba. Karaos teh Pak, lamun dikir ka Allah, ingat ka Allah, Bu, mana paraos karaos teh? Karaos teh. Lamun lebaran karaos kamari aslina nuju takbiran mah karasa sing sareredet. Allahu akbar nyeredet kana hate. Cobi. Nyeredet acan. Naon sama udah geus leungit atuh Pak. Kenapa? Karena pada tanggal 1 rasa cinta manusia kepada Allah lagi puncak. Dia lagi puncak dan semua orang bersih hati. Nepikeun ka ngadangu kalimat takbir teh nyurucut cisoca Allahu akbar Allah. Saya sedang menerangkan di mana-mana. Tingali we lamun dikir karasa tatmainul qulub di mana keur boboran. Keur boboran mah tatmainul qulub. Selalu diingat-ingat Allah. Ya, sebut nama Allah ya. Sok tilu we Pak Gampil hiji mau makan. Ulah mau wae atuh. Lamun betul Bapak mencintai Allah dan Rasul, mau makan ingat Allah loh. Karena tidak tahu kita makanan ini ada penyakit atau tidak, ada virus atau tidak. Lalu kita bila ataupun kita laporan pada Allah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Tuang, tada aku urang, nikmat. Allah hadir dalam kehidupan kita. Ya mau lapar, mesti mikiran Allah Pak. Yo langsung, sini. Ngeus asak eta, wah pabulit. Nepikeun kanu di pikiran teh eta keheula atuh sok ngadoa heula. Lap ka dieu dituang bismillahirrahmanirrahim ku panangan katuhu bari calik nikmat Allah aya dina nalika urang tua. Lujag lejeg daharna teh bari ku panangan kenca Allah leungit dina nalika urang keur tua. Sakitu we enteng Pak. Hirup mah sakitu. Berarti Anda sedang tidak mencintai Allah dan Rasulnya. Kahartos Ustaz Abdurrahman menulis dalam bukunya, bukan makanan yang tapi asal rasa dekat kepada Allah, makanan itu akan menjadi sebuah kenikmatan. Raosna eta. Ada mahal mah teu ngajamin. Malahan cek batur mah teu ngeunah, tapi cek urang mah ngeunah wae, dikersakeun ku Allah teh. Anu loba dahareun teu ngeunah wae. Hari anu teu tara boga dahareun, ngan ngarareunah we dahareun teh. Dahar ieu ngeunah, ngan dahareunana. Nugikeun ka korong wae karasa kumanehna. Bagating ku sagala ngeunah Pak. Nah ari nu sok kitu wah teu tuangeun sagala aya nepikeun ka ngabarurinya ibu tuangeun teh. Tapi da ku Allah teh dicabut teh aya tah sakitu we hirup mah. Rasa cinta muncul karena mengingat-ingat. Engkau berada di mana? Aku selalu mengingatmu ya Allah. Aku selalu mengingatmu ya Rasulullah. Makanya Allah hebat. Di Quran disebut 40 atau 4.000 kali diulang-ulang. Dan di hadis tidak pernah kalimat Rasul dihilangkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu sebagai bentuk rasa cinta kita kepada dia. Nah, gitu ya. Sok gitu. Tulis dina tembok. Syahanu kurang dipikat cinta. Pan sok ditulis ya. Pan dina WAG. Dina HP kan ditulis. Si cinta mah make lope. Nya di lopean pan jeup padag make lope warna beureum hejo puri nya urang teh naon sababna dicintai oleh kita anu itu dipikat cinta moal gambarna ge peureupeuh sideuk kieu ya pernah Pak memanggil istri walaupun sudah lama berumah tangga dengan bahasa cinta Kinten-kinten lamun ibu di gentraan ku caroge dengan bahasa cinta ngagerebeg moal. Hah? Ngalenyap punya.
Ningali lenyap kana hate lenyap engke teh nepikeun ka poho bakat tinggalan gubrak pak ka walungan. Nah, ini rasa cinta seperti itu. Ya Humairo, Rasul tidak pernah mengurangi kalimat beliau memanggil istrinya dengan rasa cinta. Sayang, biasakan aja. Enggak apa-apa. Ustaz siga nunya, da keur dipraktekkeun atuh Pak. Dalam untuk dipraktekkeun mah moal nikmat. Moal nikmat Pak. Sok cobian ku Bapak. Rasul mah ya Humairo, tidak pernah berhenti kepada situ. Ya. Ya Humairo, ya Humairo. Ya Humairo teh yang cantik tidak ada bandingan, begitu. Urang mah ya maleuk-meuk. Ya maleuk-meuk. Kitu we. Ka bojo teh dipanggil teh. Asok kali. Kita panggil Allah, Pak. Kita panggil Allah. Makanya Allah memanggil kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seredet hati. Luar biasa. Dan saya merasakan kalimat takbir itu akan terasa pada saat kita membutuhkan dan kita mencintai Allah. Keur anu teu mika cinta mengadeng adan ge ngewa we nu aya. Jika nih adan seneng adan deui. Nya sudah salat lagi henteu. Mata ka adan teh nu nyasam ning menting adan nya da tara salat atuh. Tapi nu salat mah moal dia menanti adan itu. Jam sabaraha cenah Bu? Ieu teh acan adan wae di dagoan adan teh. Naon sababna aya rasa cinta. Bukankah begitu kalau orang cinta? Selalu mengingat-ingat. Punten Pak, dina kitab Ibnu Katsir, kalau orang sudah ada rasa cinta, hidup dia akan ceria. Awas, lamun cinta leungit, maka dia hidupnya monoton. Monoton, aya cinta jadi ceria hidup teh. Bunga acolok-acolokan ka ditu kadi. Resep aya cinta. Mun eta teh jelema nu acolok-acolokan teh bahagia teh. Da teh bahagia mah nguluwut atuh cicing we Pak gitu. Nah, itulah. Ya itu yang pertama. Kemudian yang kedua, indikator orang mencintai adalah apa? Ibu sebut Pak di dalam sholat, di dalam apa? Masuk madadeka zaman. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Keluar zaman gupronaka, masuk masjid, Allahumma ftahli. Itu teh zikir. Itu mengingat Allah. Sampai kita mau berhubungan pun Allah disebut betul kan? Bismillahi Allahumma janibis syaitan wa janibis syaitan ma rojaktana. Kenapa? Harus disebut karena kita sedang mencintai Allah. Maka nanti istri pun yang menjadi objek kita berhubungan itu sedang dicintai oleh Allah. Karena kita selalu menyebut kalimat Allah. 4.000 kali Allah menyebut di Quran. Dan kita tidak pernah hilang dalam ingatan kita. Sok cobian. Ku ibu tinggal, ku bapak. Tinggawitan Al-Fatihah dugikeun ka Anas kalimat Allah ayo 4.000 kali Pak. Diulang-ulang ku Allah. Supaya apa? Supaya kita tidak leka atau cinta kita tidak menurun kepada Allah. Ya, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, orang sudah indikator orang cinta menyukai apa yang disukai dia dan membenci apa yang dibenci dia. Betul kan? Nih, resep naon? Batagor, sami, tuh, bogo. Nya, hari resep mie kocok, resep pisan, neng ge sami. Teh, eta bogo teh kitu. Kudu sarua wae, Pak. Kudu sarua wae. Neng, amat resep karena baju merah. Oh, sama dengan aku. Nah, kenapa? Karena yang dibenci atau dibenci si cinta itu akan dibenci oleh kita. Yang disukai si cinta akan disukai oleh kita. Neng, amat sana resep bakso beranak. Cek calona teh engke orokan nu ieu ge cenah. Can orokan geus orokan deui. Pak, pasea geus sok. Bakal pasea. Can kawin wae geus guntreng. Naon sababna? Barareda wae atuh. Nya, nu ieu resep hideung urang beureum. Tuturkeun we ari bogoh mah sakit we heula. Tuturkeun heula. Apa yang dia sukai, maka dia ataupun apa sukai. Apa yang dia benci, ataupun dia benci oleh kita. Karena apa? Ciri indikator mahabbah adalah apa? Menyukai apa yang disukai dan membenci apa yang dibenci. Sakit. Kartosnya. Coba Bu, pernah tanya, apa yang disukai suami? Resepna naon salaki? Tuturkeun. Sok pohoyong naon atuh nyarios ka mamah, kumaha bulung dituturkeun. Laras mah nya sok nyarita. Kagok. Make kagok. Isok bapak hoyong naon kumaha bulung ditadunan sok cenah. Nah nu penting bahagia we bapak. Wah eta Pak, luar biasa ya izin model gitu. Sok bapak. Kumaha teu ditadunan, naon wae ka hoyong bapak, sok. Walaupun aku harus masuk ke liang lahat, sok bapak ti heula. Ya.
Jauh darak we salakinan teh. Nyari kitu mah atusna. Ari mama geus ridho, bunda udah mengetatu, udah ridho, udah rela. Ieu teh bapak teh lieu ngomongkeun wae. Ayeuna mah wayahna, mama siap narimana? Bunda siap? Jauh ngahulang pamajikan rek nyarita naon ieu cenah ya. Geus katingali beungeutna ieu mah hayang nyanu. Tungtung teu jadi. Da pasti bojona pingalepekeun. Nah, Ibu. Ini kunci bagi saya ya, kuncinya. Pak, sukai yang Allah sukai, benci yang Allah benci. Allah membenci yang halal. Innal halala. Sesungguhnya halal tapi dibenci Allah adalah at-tolak. Kajaba lamun ibu bapak dipisahkeun ku Allah. Tapi lamun teu dipisahkeun ku Allah mah pertahankeun rumah tangga mah sabab dibenci Allah. Tapi lamun sora Allah pisah-pisah. Lamun sora Allah lanjut. Naon sababna? Karena di antara yang halal dibenci Allah adalah at-tolak. Nabi menganjurkan karawitnya. Itu Pak seperti itu. Ibu maaf ya, ini saya ngomong ini, nggak apa-apa. Tadi malam ini ada sebuah video. Dia bikin sebuah riset katanya. Ternyata sekarang sedang merebak yang disebut dengan sexual instinct predator. Yaitu apa? Orang sudah tidak berbicara, dia lawan jenis. Yang penting ada lubang, maka dia mencintai lubang itu. Ini bahaya ini. Kenapa? Sekarang lagi semarak homoseks Pak. Jadi begitu dia wawancarai si laki-laki ini, dia menjawab, kenapa engkau tidak ke perempuan? Bagi saya bukan perempuan. Yang penting dia punya lubang. Itu aja Pak. Bahaya ini. Dan ini akan semarak di mana-mana. Kenapa? Karena sudah terbuka di mana-mana. Wah ini kalau tidak diantisipasi oleh kita apa? Dan ibu bapak ternyata Allah sudah kasih kawin cing jelas. Da urang mah tingali Pak, ari nu jinah cari cing, ari nu kawin gerani ribut. Aya nu kawin teh meni milu ribut. Barina gitu ngaganggu rumah tangga urang geura. Jauh milu ribut geura, jeung milu gering deh. Cina eta cenah ustad mun jeung kawin. Atuh kan bae atuh. Siga nu teu nyaah cenah. Justru keur mika nyaah bojona eta teh. Nang carana kitu gitu. Mun kan beda-beda, lain ka ustad ucu lain. Yang marah long teh siga nu curiga. Da teh diterangkeun geus sararapa. Ya, mana si mungkin yang nyonton kan ya bulah serius ting atuh. Ya orang geura anu jinah di araran tepat geura ribut. Ini ribut. Dan ini akan menjadi apa Bu? Bahaya ini. Dan dia mengatakan Pak, kalau ini tidak diantisipasi dengan pernikahan yang legal, maka nanti orang mencari lubang, sudah tidak akan berpikir dia lawan jenisnya perempuan. Walaupun dia laki-laki, kalau dia punya lubang, dia mencintai. Gay itu di sana Pak, dia cari lubang, bukan cari lawan jenis. Ini bahaya ini. Kalau bawa awewe nu ngalalamur. Nya tuh Pak, kenapa? Coba maaf Mbak. Orang-orang yang ini namanya ini predator seksual insting namanya, yang seperti itu. Dan dia Bu sudah tidak tertarik dengan perempuan. Kenapa? Komon rudak awewe nama, geus tidak tertarik kowe. Dan yang mereka cari begitu Pak. Ini hebat. Dan ternyata solusinya apa? Permudah pernikahan. Permudah pernikahan. Karena kalau nikah dipermudah, maka itu akan mengurangi tingkat predator seksual insting katanya. Wah, luar biasa. Sok Bu kitu we di usad mah nya. Sok gampilkeun. Budak geus aya pijodohna kawinkeun we. Tong dingke-engke. Keneh ulah wakas si anak ge can boga gawe. Ke heula sen ulah namahan kalieur. Mamah ge cenah lieur mikiran neng. Ayeuna tambahan deui cenah moal minantu. Jadi leuwih lieur. Nah atuh Bu, geus saya kawinkeun. Kayak geus kawin ge rezekina ku Allah ditang. Kahartos eta panginten Pak. Nah, sok Pak ayeuna aya sumanget deui nya. Nya maksudnya sumanget ngawinkeun budak lain. Ibu jual caruriga wae angra. Nah, begitu. Dan Ibu Bapak pahami ya. Ternyata agama-agama yang dia itu memperketat pernikahan, hampir semua pemuka-pemukanya dia melakukan hal-hal yang seperti itu. Ateis itu kan mempersulit kawin Pak, tapi dia mempermudah orang untuk melakukan apa yang dia mau. Untung orang maya di agama orang diatur nukin. Nah Ibu, yang kedua apa? Nah ini
Sukai apa yang Allah sukai, benci apa yang Allah benci. Ya. Cobi Pak, dupi nyopet capek itu. Nyopet capek. Ngajar awab. Ngajar awab bapak-bapak. Simkuring ngobrol sang copet. Pak Ustad capek nyopet. Atuh mending dagang we. Dagang capek, copet capek. Nya mending dagang. Nya. Dagang mah dipikarido ku Allah, nyopet mah dipikangewa ku Allah. Geus mending dagang. Da sarua capek. Mohon cenah abdi beda liren cenah ayeuna. Nyopet cenah capek Pak Ustad. Malah langkung capek tidak tinimang dagang. Dagang mah teu payu abdi cenah diamekaneuna ku pun bojo. Ari nyopet mah abdi cenah deg-degan rek nyopet teh sieun kapanggih ku sarea. Oh nya capek lalawar apa? Kawin capek. Mun kawin capek teh Bu. Capek ibu da ngaraoskeun nya. Tinggal ibu ge jora robah ieu teh pan tina hasil pernikahan ieu teh. Nu tadina glowing jadi ngagulawing eta teh kan efek tina kawin eta teh. Ya, kawin capek Pak. Jinah capek. Capek. Kade Bu dan jinah ge capek eta teh. Lalawara. Mending kawin we Pak. Dasar wa capek atuh Bu. Ya. Dugem capek dugem. Dugem capek. Kan tong dijawab dah tara urang mah atuh. Make jeung dijawab capek sigan wasok. Nya, dugem capek Pak, ngaji capek, mending ngaji sakitu we. Nya. Berebet mah capek FB Bu, urang sapoe jeput capek sarua. Hayang ningalian sanu ngalaik urang. Capek eta teh Pak. Baca Quran capek, mending maca Quran. Da sarua capek atuh. Tah ieu, cintai apa yang ataupun apa, sukai apa yang Allah suka, benci apa yang Allah benci. Jadi kunci orang mencintai adalah apa? Bakal nuturkeun kahayangna jeung bakal nolak naon anu dipikangewa. Kartos ayeuna mah Allah dan Rasul akan dicintai oleh kita. Kita pun akan mengikuti Allah dan Rasul. Cek Allah entong ieu ikuti. Cek Allah tuturkeun. Mending keneh dagang daripada riba. Cek Allah teu meunang ngariba. Tos. Nomor 3. Cinta selalu disertai rasa rindu. Betul kan? Kalau orang cinta kan rasa rindunya selalu muncul kan? Kangen gitu kan? Kan sok bunda ayah kangen eta teh aya bogoh kan eta Pak kangen teh ka mama duka mah asa kieu we lempeng sih. Naon sasin kangen teh hayang bae papangi biasa-biasa wae cenah. Urang mengalir we masalah urang mantong make main kitu-kituan urang mengalir we kos cai cenah. Kita jual brusek apa cilingan. Ya. Ibu harus ada rasa rindu, Pak. Rindu orang-orang yang mencintai rindu selalu. Ya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu. Wa man kariha liqa Allah, kariha liqa'ahu. Barang siapa yang rindu bertemu Allah, Allah pun rindu bertemu kita. Barang siapa yang benci bertemu Allah, maka dia pun benci bertemu dengan kita. Dengar Pak, anu dipika cinta mah rindu we, kurang teh, ini kangen ah. Jo langsung di WA. Lagi di mana ya? Ini ya, lagi hulang-hulang. Sareng saha nyalirah we cenah dawuh batur. Ya, mama doakan ya, mudah-mudahan ngahulangnya ada barokah dari Allah. Tah gitu, Pak. Kamari aya nini-nini 65 tahun. 62. Bade senam ditaruh teh. Ma bade ka mana? Bade senam cenah Pak Ustaz. Make lekmong di ieu. Gini mbak make lekmong berapa? Jeung make di ieu di calana ieu geus dia teh Bu anu lempeng teh naon geuning ngaranna teh? Naon? Imaging. Legging. Hari dipake ku 2 genep mah rada pantesnya ningalina ge ngeunah. Ari ku genep 2 makan lieur kana otak. Ngadon jangaron ningalina. Mah bade ka mana sing bade senam da Ustaz ngarah sehat panjang umur. Aduh cing teh, apa panjang umur di mana? Mun da tinggal cenah sarana panjang umur. Cing teh mate kumaha hayang panjang umur tapi mate nu non teu ngadeukeutan anu boga umur cing teh. Lamun emah hoyong panjang umur caketan anu gaduh umur atuh. Nah kumaha Ustad? Eta mah nya atuh cing teh ningali lejing kitu. Jeung dilek mau cing teh. Boro-boro aki-aki cing doma ge moal resepeun. Atuh da Pak Ustad alamun ngangge ieu di gurudung kitu mah cuna da moal raos senamna ge. Teu tinggal. Terkadang orang ini maaf ya, terkadang orang ingin panjang umur tapi dia jauh dari yang punya umur. Terkadang orang ingin kaya tapi jauh dengan yang maha kaya.
Urang ge sarua. Terkadang kita ingin pintar tapi kita jauh dari yang memiliki ilmu. Caketan heula eta, rindukan selalu. Terus berkomunikasi, maka Allah fasilitasi dulu bagi kita apabila kita rindu di mana? 5 waktu. Tah, itu 5 waktu teh Pak, keur mecahkeun rasa rindu urang ka Allah, maka Allah kasih kita 5 waktu sholat. Untuk apa? Silahkan engkau berkomunikasi. Kan urang lamun rindu kan sok naros punya. Tah Allah ge dipasihkeun. Bagaimana? Aku berikan 5 waktu sholat untuk berkomunikasi. Kalau untuk melepaskan rasa rindumu, matak dina sholat ngajerit ka Allah, suhunkeun naon wae. Tah eta ciri jelema mika cinta ka Allah. Itu kumaha mika cinta tapi tara resep kana eta tuh. Ustaz abdi mah atosna 5 kali sholat saya lakukan, berkomunikasi dengan Allah, meminta apapun aku minta, tetapi aku merasa berkurang. Cek Allah, sok aya dina waktu tahajud. Tahajud atuh sok. Engke gak bakal penak didinya. Kenapa? Allah sendiri yanzilu rabbuna ila samai dunya. Allah turun ke samai dunya untuk apa? Untuk berdialog dengan hamba-hambaku yang merindukan bertemu dengan aku. Ya, rasa rindu ini muncul setelah kita curut-curut disocati dia celak dina sujud teh. Ya Allah, sehatkeun abdi sareng keluarga. Ya Allah, solehkeun pun anak sadayana. Ya Allah, kempelkeun abdi di surga. Nyurucut cisoca sadayana. Nyegruk payunan Allah. Ku Allah teh diusapan. Dina hadis kursi, si kepala hamba akan aku usapi dan aku akan doakan dia. Dikitu ku Allah. Nyaah gelis, nyaah kasep. Batur sarare maneh mah hudak. Tah gitu. Ulah mati balik, batur hudang, urang disare. Mata kaben we dikepretan ku Allah teh. Hudah sih, hudah. Dah bongan. Gugah urang. Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah. Selalu rindu. Oh ya? Alhamdulillah. Ararentengnya amalnya. Ararenteng gitu. Sakit teh we, tong balatih ngaji. Nu ararenteng. Alhamdulillah. Mulih udah. Sumanget deui nyari ilmu. Pak Arinuh di pengajian, Pak. Pak Arinuh deui geus sok. Dan ngararadeg mudah-mudahan lain teh hoyong diuk gitu sanes teh hoyong calik nang masana mah aranjeunna hayang ngadeg we kitu nya didoakeun ku ustad nya sing kararia sumuhun alhamdulillah ku simkuring kabayang ye taneuh ye anu dianggo ngaji unggal mingonnya di mana wae jadi saksi yaumul kiamah Pak. Ngapuririnya yang dina poe kiamat. Tah ieu cenah taneuh ditincak ku aranjeun pake ngaji jadi saksi. Mata urang mun gaduh taneuh rada lega sok. Gaduh taneuh rada lega sok. Kamari simkuring narangkeun di bowling. Aya jalmi nipu ka ustad. Bawa kabur duit ke pasantren. Di bagja eta simkuring Bu. Disusu teh eueuh jelemana kabur. Simkuring ge Pak Ustad ini kumaha cenah? Ieu teu aya cenah. Biasana numpang meser. Naon kabur teu aya tos 3 dinten. Susul ka bumi bojona teu aya cenah Pak. Acukna ge dicanak. Da simkuring wengi jawab ge curucut ya Allah. Enggak tempakeun jeung anjeunna. Abdi hoyong tepang sareng anjeunna. Hoyong digabrung cing. Buat ting ieu teh jelema teh loba pangabutuh sakitu. Moal diamekan, moal dilaporkeun moal. Naon lamun ieu rezeki simkuring weuh deui. Lamun henteu kuyoskeun we. Allah nu Maha Beunghar sakitu. Kabur nyadak artos pasantren kanggo ngabangun. Nya. Tadina moal diumumkeun di dieu. Nya, da tadina moal diumumkeun di dieu. Ngan ieu mah diumumkeun teh bisi we aya nu langkung nyaah sakitu. Ya da si murid jauh nyurucut Pak wong ieu. Ya Allah, enggak tepangkeun. Da bojona ge teh nuju bararingung Pak. Naon? Margi dicanak jeung baju-bajuna, jeung calana-calana. Biasa sih kuring ngagaleut ti anjeunna teh aya masalah. 5 kali, kagenep kalina kieu. Tah kitu. Alhamdulillah, tapi hate teh bunga we, malahan ngadoa teh ya Allah enggak tepangkeun abdi sareng anjeunna. Rek digabruk bisi jalmi teh teh loba pangabutuh, eueuh anu merhatikeun sakitu we. Rek dibebaskeun keun bae. Nya. Naon sababna? Untung Ustad Ucuna nu teh diculik. Sok salamun Ustad Ucu kumaha nya dibawa ku manehna? Ieu mah kerek sakitu bae. Tah eta Pak, ieu nikmatna urang lamun geus mika cinta. Da teh aya pikiran ku ngewa teh aya. Ka jalmi eta teu aya sugan ngewa sakedik. Nu aya mah hayang cirik we gitu. Ya Allah, ieu jelema sakieu karoohan berarti ieu teh jalmi teh butuh sakitu. Ieu teh butuh gitu. Jadi anjeunna teh sok ieu lamun tinu satrek gaduh bati 200 sakitu. Lamun pesan 3 trek teh 600 sakitu. Da teu gede meureun banyak. Namun harita keur kapepet beureun dah sakitu. Ya Allah, mudah-mudahan anjeunna sehat,
Repang jeung simkuring mudah-mudahan rek dibebaskeun. Arah nikmat gitu. Kayak nuju ngabangun kieu sok. Nya geuneh lah Pak. Mata bojo lamun bapak leungit bojo cing ikhlas. Nya mudah-mudahan digentosan nu langkung sae. Oh sadap dipun bojo 3 poe keun sok cing ikhlas Pak. Allah ngagentos kudu langkung sae. Rojo teh artis. Jo langsungnya ngelepak bapak teh. Iya gentosna lain na ieu mah. Nah, eta Bu sakitu we nya. Nah, alhamdulillah. Jadi nikmat kita rindu dengan orang-orang yang kita benci. Kita rindu dengan orang-orang yang kita cintai. Ya. Eta anu ka tilu nu kaopat. Cinta itu selalu diikuti dengan cemburu. Laras. Namun terus cemburu berarti terus daya cinta. Adanya cemburu itu karena rasa cinta yang lebih. Siti Aisyah adalah istri yang paling muda. Dan beliau pernah cemburu dalam hadis 5 kali. Dan semuanya didokumentasikan oleh Allah. Pertama kepada Siti Khadijah. Yang kedua kepada Sophia. Karena Sophia ini kan istri yang putih kulitnya dan dia turunan Yahudi. Ya. Jadi pernah Rasul dengan Sophia berjalan dengan Siti Aisyah dan Ummu Habibah juga dengan Hafsah. Dia ikut perang. Kemudian tunggangan Sophia itu ternyata lebih ringan dibandingkan dengan tunggangan Siti Aisyah. Siti Aisyah dina ontana seueur barang. Sophia hampang gitu. Kata Rasulullah, "Ya Aisyah ta'alhunna ka gelis." Kenapa? Aku akan pindahkan barangmu ke tempat dan kendaraan Sophia. Pagodibat Aisyah marah. Kenapa? Kata Siti Aisyah, "Innaka la ta'dilu," kata. Engkau tidak adil kata. Sudah pinahkeun ka ditu. Tuh tinggal Pak. Kenapa? Wajar Bu. Ini apa? Rasa cinta Siti Aisyah kepada Nabi hebat banget itu. Mata Pak, cing sabar mayunan bojo nu cemburuan, cing sabar. Tah di dieu tah urang kudu bisa ngelola hate. Lalawora teu kaok mani saeutik dicarekan. Mani wae cenah. Tah teu da kumaha? Buah geus hayang mani atuh kumaha? Tungtung salaki teu mani 3 poe. Atuh Pak mani ari tadi mani salah. Tah eta ku cemburu masalah salah Pak. Aslina rudet kana otak lamun urang teu sabar. Akhirnya apa? Siti Aisyah, kita beli atau disimpan di tunggangan Sophia. Lalu kemudian kata Siti Aisyah, adios, jika ditukeun lolobana. Nah, gitu. Kayak istri teh pan nyaris gitu kan, ieu teh pan milu kabehanana. Ti mimiti pamen teu nugikeun ka ieu kan milu arorusi kabehanana. Geus cemburu. Dan Siti Aisyah mengatakan, "Fa innaha Yahudiyah." Engkau tahu kan dia Yahudi? Kata Rasulullah, "Kau jangan berkata begitu. Bukankah dia sudah masuk Islam?" Sampai Abu Bakar mau mengambil Siti Aisyah karena kata-katanya menyakiti Rasul. Tapi cek Nabi, "Entok, Abu Bakar keun we, ieu mah urusan teu naon, mamah mah geus naon, geus insyaallah mandiri kitu." Atuh salakina teh ini teh, "Pak bade ka mana?" "Ah, ka mana we, ka hareup." Ngageuleuyeung we kitu. Tah eta Pak, kalau sudah tidak Rasul. Yang ketiga, Rasul atau Siti Aisyah pernah cemburu kepada siapa? Kepada istri Nabi yang lainnya ketika ngariung jeung sareng sahabat. Anjeunna nyanak tuang ku Siti Aisyah direbut. Dialungkeun piringna. Aduh. Ya Allah, kata si Rasul ke para sahabat, "Makan oleh kalian. Istrimu istriku sedang marah." Dia sedang cemburu berat. Karena kebetulan makanan itu dibuatin oleh istri yang lain. Tapi Pak, rasa cinta teh eta kade sanes awon Bu, rasa cinta. Nu penting mah ulah buta we sakitu. Jangan cemburu Anda membuat Allah dan Rasulnya hilang dalam kehidupan. Begitu aja. Ku Rasul mah dicanakannya piringna. Canakan piring nu peupeus teh. Ku Rasul digentos ku nu enggal. Siti Aisyah ngahulang we. "Ma bali," katanya, "tidak ada yang tidak batu yang lebih baik kecuali suamiku Siti ataupun Rasulullah." Rasul mah dialungkeun piring, dicanakan, digentos ku nu enggal. Ni bagja Pak. Urang masih kan alungkeun piring. Cik salakina tah jeung gelasna kagok. Nya, tungtung di imah teh tarah nyesa Bu piring beak, gelas beak.
Nepikeun kajing sagala ada seeng barayak atuh da. Dialung-alungkeun eta model keur kawin huap lingkup gitu. Lep kitu kan nya. Di dahar tuang teh geuning bareng sakali ewang. Mendikeun ka parabut daging hayam. Ayeuna mah geus rumah tangga. Mah ieu bapak yang tuang tah piringna lung, bang. Siga lempar lembing kumaha teh rumah tangga teh. Jadi ada rasa cemburu itu bagus. Ya, dalam cinta ada rasa cemburu. Dan Allah dalam Al-Quran sudah mengatakan Allah tidak akan mengampuni dosa an yusyrika billahi syai'an. Kenapa? Karena Allah tidak mau dicemburui. Cemburu tebu posesif, ingin miliknya sendiri. Allah pun tidak senang. Dan Allah pun pencemburu. Di antaranya Allah tidak mau kalian menyembah selain Allah. Kan cemburu mah kitu ulah batur. Keur dirina we. Eta sifat awewe Pak. Tersaingi itu nggak mau. Itu dan itu bagus, itu normal itu. Isi begitu. Kenapa? Tapi yang tidak boleh membuat Anda buta terhadap sesuatu. Allah pun sama. Allah apa? Allah pencemburu yang luar biasa. Innallaha la yaghfiru an yusyrika billahi syai'an. Allah tidak akan mengampuni dosa orang yang syirik karena dia sedang menduakan Allah. Tidak bisa. Lamun Bapak Ibu cinta ke Allah jeung ka Rasul, tidak ada nabi yang lain kecuali Nabi Rasulullah. Dan Allah ada yang kita sembah. Sunkeun ka Allah sakitu we, tong menta kana naon. Lamun Bapak Ibu syirik atau sebu. Kenapa? Sudah tidak cinta pada Allah. Nya, tos kartos eta. Kartos. Nya, kayak tinggal ku ibu ku bapak dina kisosul atau soshabah. Berapa kecemburuan Siti Aisyah kepada Nabi? Berapa? Nah. Nikmat Pak eta hirup. Kartos Pak. Sekedik deui. Tos mulai teh elekek sekeng ibu-ibu. Bu tos ada kararonengnya. Sada kararoneng. Alhamdulillah. Terakhir. Cinta selalu disertai pengorbanan. Orang mencintai itu ada pengorbanan. Ya. Sehingga ada sahabat dulu namanya terkenal dengan Al-Ghosil alal malaikat. Kenapa? Karena sahabat ini dia orang perempuan. Lalu belum diatur tadi baru satu malam. Kemudian di pagi harinya sebelum fajar ada pengumuman dari sahabat ataupun Sa'ad bin Abi Waqqas. Besok kita akan berperang melawan orang musyrik. Jam 2 ya pengumuman. Dia bangun, istrinya ditinggalkan. Dan ternyata istrinya ditinggalkan. Belum sempat mandi wajib dia itu Pak. Belum sempat mandi wajib. Akhirnya dia ikut perang. Anjeuna can ibak. Wengina atau hubungan jeung bojona. Nikah dinten Senin. Dinten Salasa kedah perang. Ti subuh kene. Akhirnya laki-laki ini Bu terbunuh di medan perang. Sampai kepada Rasulullah. Ya Rasulullah. Katanya. Istrinya mengadu. Ya Rasulullah. Suamiku meninggal. Ketika berperang di jalan Allah. Dan dia belum sempat mandi ketika ada pengumuman itu. Sedangkan tadi malam dia berhubungan dengan aku. Kata Rasulullah, dia sedang dimandikan oleh malaikat. Dan terkenal di dalam kitab-kitab, nilai autor Al-Ghosil alal malaikat. Itulah sahabat yang dia sedang dimandikan oleh malaikat. Kenapa? Cinta dia kepada Allah. Istrinya yang baru satu malam dia tinggalkan. Muha ka tepi ke urang mah Pak. Lalau nyorosot. Nyorosot deh haben dia siga nu lapar. Kan ya Pak ngalah teh serius teh keur pararanas kieu otak. Kita mah nu eta teh nu ustad teh gini kan. Nu ustad teh meleman takbir amuk-amukan. 2 poe rek lebaran amuk-amukan dina mimbar. Nah cenah ustad teh amuk-amukan we jujul betan. Rek teh ditaros teh. Hari jamaah THR, hari abih henteu. Oh eta. Jadi ustad can ka THR-an. Nah, ibu. Coba kebayang Pak teh. Pengorbanan dia, Pak. Istrinya ditinggalkan baru satu malam. Coba, dinten Senin nikah, Salasa kedah perang, subuh keneh angkat. Dan dia ternyata apa? Gugur di medan perang. Sampai terkenal di dalam hadis. Inilah sahabat Nabi. Yang dia Al-Ghosil alal malaikat. Hebat banyak. Tah dugikeun ka kitu tah cinta teh ka Allahnya jeung ka Rasul. Geus diumumkeun ngan gurudug we. Urang. Depi kadinya teh lalawar atuh Pak. Lalawar. Sakalian ningali kenceleng we ngaliwatkan gegebegan.
Nya ya kenceleng ngaliwat teh jeung gagebeg alas sia kenceleng ngaliwat teh jeung teu mawa duit jeung dikersakeun kenceleng teh dingahulang hareupeun urang da kenceleng ge apalin urang moal mere mata Pak Ibu lamun teu mawa duit keur ngasupkeun kenceleng tersenyum di depan kenceleng karena senyum itu juga sedekah ya sok Bu sakitu we dipanggil ku jamiah soknya cek jamiah teh kieu hayu keur negakeun kalimat Allah tah kudu ngagurudu kan mungkin nggak sampai capek Pak ngancek Allah teh wayana kudu ka ditu wayana kudu ka dieu kenapa karena bukan mencari apa-apa pengorbanan adalah bentuk rasa cinta kita Ibu papanasan ayeuna Bapak sok da aya rasa cinta tuh Pak ka Allah jeung ka Rasul cing salalabar nya engke digentosan setiap keringat yang keluar dari tubuh kita akan diganti pahala dan surga oleh Allah nah kartos palingan nya kan anu bogoh mah ka mana we ge diudak nuju di mana? Ya di bumi nuju nih, nuju ulang-ulang. Tiasa senang ngajemput neng di mana? Ya senang di Ciwidey jauh. Wah tuh guru kali itu. Ini Pak, minjem motor tatangan heula, keur ngajemput dia. Makanya aya laguna, dordar gelap. Gini kan, weh taginya, hanger weh dordar gelap ge, dijugjug weh. Naon sababna? Sabab di ditu aya si cinta. Ayeuna geus jadi bojo dordar gelap Bapak. Nyusul moal cicing heula di dinya atuh cenah mending hujan-hujan yang balik. Karena bobogohan mah moal atuh. Ini tunggu ya di sananya nanti jemput ya. Ini dordar gelap enggak apa-apa. Enggak apa-apa demi kamu. Ya, karena aku mencintai kamu, biarkan gelap mendordarkan diriku katanya. Udah kan itu dordar gelap. Kieu we kos entog. Da si cinta atuh di ditu. Eta mah pernah nyawe Bu dijemput kakir jadi bojo mah bobora cicing heula mah di dinya tuh hujan maksakeun cenah eta sangat gila konya cinta hebatnya sok Bu korbankan Pak segala karena Allah sang Rasul insyaallah tanaga urang sehat matak bagja kuntu khairu ummatin terakhir dari saya ya ida ahabballah abdan fulanan lamun Allah geus mika cinta hiji jalmi maka Allah nada Jibril kemudian disuruh untuk memanggil akhlus samawati wal ar semua yang ada di langit dan di bumi penghuninya kata Jibril cintai orang ini karena Allah sudah mencintai dirinya tuh jadi gitu lamun Allah geus mika cinta ka hiji jalmi Allah miwarang Jibril pikeun nyalukan kabehanana nu aya di alam dunia isi dunia dan itu akan mencintai dirinya sampai ya hatal qut dugikeun ka punten ieu Bu nepikeun ka engke lauk nu aya dina dasar laut engke teh mika cinta eta jalmi nah inilah indikator manusia mencintai Allah dan Rasulnya Ibu Bapak alhamdulillah saya kira ini bagian dari apa yang saya sampaikan. Mudah-mudahan kita bertemu kembali, dipertemukan kembali oleh Allah dalam tempat yang sama atau tempat yang berbeda. Tidak perlu bosan karena kita saling mencintai. Kita saling menyayangi karena Allah. Kita berpisah karena Allah, bertemu pun kita karena Allah. Mudah-mudahan Ibu Bapak sadayana sehat walafiat. Sadayana jamaah, mangga Ibu tinggal peseran anu icalan buku, anu icalan cilok, anu icalan madu, anu icalan askuri sok paleseran sadayana tuh. Ngarah bararunga, mulih ti dieu teh anjeunna boga bati bunga sabab urang geus mere rezeki ka aranjeunna. Sok ngarah sarehat. Sakitu anu kapihatur hatur nuhun sadayana. Bapak cing sarehat panjang isuanya punya.